Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du. Urang leraskeun hanca pangaosan Jumaah minggu kamari anu aya patali sareng kedudukan atapi status pangarsa Imam Hasan Basri, seorang tabi'in besar. Apa sebabnya hal ini kita khususkan untuk bahas? Dan ini bukan masalah kecil bagi kita ya, bagi kita pengamal tabaruk. Masalah Imam Hasan Basri ini masalah yang sangat penting sekali. Apa sebabnya? Lihat hadis Muslim. Al-isnad minad-din. Bahwa rentetan guru itu adalah termasuk agama. Ini awas. Al-isnad. Al-isnad minad-din. Kalau kita menyebutnya silsilah ya. Kita menyebutnya silsilah. Ahli hadis menyebutnya sanad atau isnad. Ini sangat dominan. Karena dalam hadis Sahih riwayat Muslim, inna hadzal ilma dinun. Panduru amman ta'khuduna dinakum. Nah ini. Inna hadzal ilma, sesungguhnya ilmu ini adalah agama. Panduru, perhatikan. Dari mana? Tuh. Amman ta'khudunahu, dari siapa? Ta'khudunahu, mengambil ilmu kamu sekalian. Tuh. Awas, hati-hati. Jadi masalah silsilah ini adalah masalah yang sangat penting dalam ilmu. Tak ada santri-santri muda, awas. Sekarang di Google, di YouTube, ilmu apapun sudah ada. Doa apa. Tidak boleh langsung diamalkan. Hati-hati, itu harus berguru. Jadi kalau kita mendapat ilmu yang berbentuk apa saja, bacaan, wiridan, jangan langsung diamalkan, awas, berbahaya. Malah syekho pasyaitonu syekhuhu. Manakala kita tidak punya guru, maka gurunya setan. Nah ini. Dan ini benar. Dengan anugerah Allah, pesantren kita oleh Allah diberi ilmu sedikit. Dan ada kemampuan sedikit. Untuk membuktikan hal ini. Jadi orang yang mengamalkan sesuatu tanpa guru itu menjadi penyakit. Fisik maupun yang paling berbahaya adalah mental. Banyak orang yang bencelang-bencelung. Nugelo, nutu hidem. Tidak akibat amalan, awas. Tanpa guru. Titip. Apalagi para ajengan yang sudah dipercaya untuk memimpin khotaman. Harus tahu hal ini. Betapa pentingnya kedudukan Imam Hasan Basri. Karena beliau
termasuk salah satu silsilah. Nah ini. Silsilah amalan tabaruk dikir maupun silsilah amalan tabaruk kirjun. Ini tidak sembarangan, awas. Dan alhamdulillah tabaruk dikir kita ada tiga silsilah. Yang pertama yang telah diberikan itu dari Kangjeng Rasul kepada Sayyidina Ali, dari Sayyidina Ali kepada Sayyidina Husain, cucu Rasul, lalu kepada buyut Rasul, Sayyidina Zainal Abidin, terus kepada baok Rasul, Syekh Muhammad Bakir, itu, terus kepada Jangawareng Rasul, terus Syekh Muhammad Ja'far Sodik, terus kepada udeg-udeg Rasul, Syekh Musal Kadim, terus Syekh Ali Ridha, kepada Syekh Ma'rufil Qurhi. Itu satu jalur. Nah ini jalur yang kedua nih. Awas, hati-hati. Tuh. Jalur yang kedua adalah dari Rasulullah sama kepada Sayyidina Ali. Itu dari Sayyidina Ali kepada Hasan Basri. Nah ini. Dari Sayyidina Hasan Basri kepada Habibil Ajami. Dari Habibil Ajami kepada Dawud At-Ta'i, dari Dawud At-Ta'i kepada Ma'rufil Qurhi. Nah ini berarti sama di sana. Ma'rufil Qurhi kepada Siri Sakoti, Siri Sakoti kepada Syekh Junadil Baghdadi. Nah, itu. Jadi ada dua jalur, alhamdulillah. Alhamdulillah. Awas, nuka dua. Rasul, Sayyidina Ali, Syekh Hasan Basri, Habibil Ajami, Dawud At-Ta'i, Ma'rufil Qurhi, Siri Sakoti, Junadil Baghdadi. Kadituna sami. Ya ini sekarang yang ketiga. Kangjeng Rasul kepada Sayyidina Abu Bakar. Nah, iya. Itu di Kerhopi. Dari Sayyidina Abu Bakar kepada sahabat Salman Al-Farisi. Jadi sahabat ke sahabat, awas. Jadi mungkin Salman Al-Farisi pada saat Rasul sedang jumudeng, masih hidup, beliau tidak pernah ngaji dikir mungkin kepada Rasul. Maka beliau menerima dari Sayyidina Abu Bakar. Dari Sayyidina Abu Bakar langsung kepada Sayyidina Qasim. Qasim itu cucu Abu Bakar. Awas. Qasim itu cucu Abu Bakar. Karena Qasim putra Muhammad, Muhammad putra Abu Bakar. Tuh. Anehnya Qasim punya putri. Dan putri Qasim tersebut dikawini oleh Syekh Muhammad Bakir. Ya, kawan putra Ja'far Sodik. Nah, orang Syiah harus tahu. Ya, orang Syiah mungkin tidak tahu. Bahwa menurut Syiah, Abu Bakar itulah sahabat tercela lah. Sahabat yang merebut kekhalifahan hak Sayyidina Ali. Maka mereka menyebut Sayyidina Abu Bakar itu garong. Tapi mereka menerima keimaman Syekh Ja'far Sodik. Nah ini.
Jadi kebetulan, maaf, si silaturahmi kita yang satu jalur itu kebetulan sama dengan imam-imam Syiah, kebetulan sama. Hanya mereka menganggap bahwa imam-imam tersebut adalah imam pemerintahan, awas, presiden lah, ayeuna mah. Kalau kita menganggap bahwa beliau-beliau itu adalah imam guru ngaos. Itu bedanya. Saya pernah di DPR. Lalu saya juga tidak berhenti ngajar ngaji. Murid-murid saya menganggap saya itu guru ngaji. Bahkan ada yang tidak tahu bahwa saya ini anggota DPR, ada yang tidak tahu. Tapi kalau saya berkunjung kepada daerah-daerah, berkunjung ke kecamatan mana, mereka bukan guru ngaji. Tapi mereka menganggap saya ini pemerintah, gitu kan, anggota DPR. Nah gitu. Nah begitu juga kita dengan Syiah. Syiah menganggap kepada Sayyidina Ali, Sayyidina Husain, Syekh Zainal Abidin, Syekh Muhammad Bakir, Syekh Ja'far Shadiq, Syekh Musa Al-Kadim, Syekh Ali Ridho, mereka menganggap itulah imam pemerintah, khalifah, presiden. Kalau kita menganggap beliau-beliau itu adalah imam ngaos, imam ajaran, imam tabaruk. Ya itu. Nah, jadi Syiah itu menganggap agung kepada Syekh Ja'far Shadiq, tapi menganggap tidak baik, bahkan maaf sampai la'anahullah, sampai la'anahullah, melaknat Sayyidina Abu Bakar. Mereka tidak tahu bahwa Sayyidina Abu Bakar itu uyut Syekh Ja'far Shadiq ti ibu. Ayo, teterangan teh bolehona teh. Kan tidak mungkin Syekh Ja'far Shadiq melaknat uyut, kan tidak mungkin. Kan pernah ada seseorang yang menghadap kepada Al-Imam Ja'far Shadiq. Wahai juragan, bagaimana pendapat juragan tentang Abu Bakar? Kan bendu mantan. Kamu pernah menyertai Rasul di Guha Sur? Tidak. Ya Abu Bakar yang menyertai Rasul di Guha Sur. Bukan kamu. Kamu awas, jangan coba-coba menghina beliau. Beliau yang membarengi Rasul di Guha Sur pada saat mau hijrah. Beliau yang gendong Rasul. Tuh. Beliau yang bela kepada Rasul. Kamu apa jasa kamu kepada Rasul? Nah ini Syiah nggak tahu. Syiah nggak tahu. Tuh. Bahwa Imam Ja'far Shadiq itu sebetulnya maaf bukan Syiah sebetulnya, walaupun beliau dianggap imam Syiah. Juga pihak kita banyak yang tidak tahu bahwa Imam Abu Hanifah berguru juga kepada Ja'far Shadiq, awas. Padahal kan Imam Abu Hanifah imam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ini mungkin dari pihak kita juga sebaliknya, Syiah tidak tahu bahwa Ja'far Shadiq itu buyutna Sayyidina Abu Bakar, ti ibu, tapi jadi Sayyidina Ja'far Shadiq ramakna Syekh Muhammad Bakir itu ibuna putra Qasim putra Muhammad putra Sayyidina Abu Bakar. Jadi bawa pentennya sanes buyut.
Sayyidina Abu Bakar kawan putra Muhammad, Muhammad putra Qasim, itu cucunya. Qasim kawan putra istri buyut. Itu si istri ngalahirkan Syekh Ja'far Shadiqnya jadi bau. Jadi Syekh Ja'far Shadiq itu bawana Sayyidina Abu Bakar. Mau terangan di Syiah kawasan terangan ya. Karena mereka kepada Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar kan melaknat. Itu. Bahkan aneh, itu. Lamun bener eta YouTube, lamun YouTube eta bener, duka bohong teu nama. Orang Syiah dari Iran jarah ke Madinah. Mereka tercengang. Ternyata makam Rasul bersamaan jeung makam Sayyidina Abu Bakar jeung makam Sayyidina Umar. Loba Syiah nu teu nyaho. Itu karena mereka melaknat kepada Sayyidina Abu Bakar Sayyidina Umar. Adapun yang mengajar mereka melaknat Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman adalah Abdullah bin Saba. Mereka adalah pendeta Yahudi. Tuh. Lalu masuk Islam, entah sebenarnya atau tidak, dia dikecewakan oleh Khalifah Utsman bin Affan. Lalu mereka membuat fitnah si Abdullah bin Saba. Jadi sebetulnya Syiah itu ajaran Abdullah bin Saba, bukan ajaran dari Sayyidina Ali. Ya, ini ya. Nah, jadi yang kita perbincangkan adalah Sayyidina Hasan Basri. Yang kita perbincangkan. Karena silsilah kita ada yang melalui beliau. Itu. Yang satu, apalkeun deui Kangjeng Rasul ka Sayyidina Ali. Terus ka Sayyidina Husain. Terus Sayyidina Abidin, terus saya Muhammad Bakir, terus Musa Kalim dulu ya. Betul. Saya Bakir terus saya Ja'far Shadiq, saya Ja'far Shadiq langsung Musa Kalim, terus Ali Ridha, terus Ma'rufil Qurhi. Itu satu jalurnya. Jalur anu kedua Rasulullah, Sayyidina Ali, Sayyidina Hasan Basri, Habibil Ajami, Dawid Atoi, Ma'rufil Qurhi, terus Kadina Sami, Siri Sakwati, Junaidil, Baghdadi. Nah, nukatilu Kangjeng Rasulullah, terus Abu Bakar, Salman Al-Farisi, Sayyidina Qasim, Muhammad Bakir, Ja'far Shadiq. Ya gitu. Tentu ti Qasim teh langsung ka Ja'far Shadiq. Untuk melalui ramana. Jadi ngaguru dikir ieu Ja'far Shadiq ka ramana ongkoh kitu ti rama. Nyata Syekh Muhammad Bakir. Ka yang ongkoh tapi ti ibu. Nyata ka Sayyidina Qasim. Kaituna sami. Nah ini dipermasalahkan. Gara orang baca kurang ini sampai begini ya. Saya baca dari kitab Tadhkirah. Bismillahirrahmanirrahim. Labsul hirqati. Nah, iya. Al-mustahari baina Sufyati bil isnadi ilal Hasan Basri wa annal Hasan al Basri labisaha min Aliyin bin Abi Thalib. Dina ngaijajahkeun dikir biasana nganggo selendang kaya ngaranna labsul khirqah. Dan alhamdulillah sampai sekarang kalau saya menijajahkan dikir, ijajah dalam arti ijajah untuk jadi imam khotaman, itu biasanya pakai selendang sampai sekarang. Tuh. Istilahnya khirqah, walaupun arti khirqah yang sebenarnya lamaknya itu kain. Awas hati-hati. Anu tos ngimaman, hataman, tos harumping sadayana ji.
Al Mustahari anu disohorkeun dimaskurkeun ieu nganggokeun selendang baina supiyati di antara ulama-ulama supi bil isnadi ta ieu dengan disilsilahkan ilal Hasanil Basri ka Imam Hasan Basri, yaitu seorang tabi'in yang besar. Beliau lahir tahun 20 Hijriah. Berarti 10 tahun setelah Rasul wafat. Oleh itu beliau lahir pada zaman Sayyidina Umar bin Khattab. Tapi 2 tahun menjelang Imam Umar bin Khattab, Sayyidina Umar bin Khattab wafat. Jadi lami nama mantena sasarangan sareng Sayyidina Utsman. Tapi kan waktu Sayyidina Utsman janten khalifah kan Sayyidina Ali ada, bahkan penasehat Sayyidina Utsman. Ku kituna Syekh Hasan Basri sasarengan sareng Sayyidina Umar oge sasarengan sareng Sayyidina Utsman. Awas. Ya pasti Sayyidina Ali aya. Ngan mungkin di waktu sarita Sayyidina Ali teh can jadi imam salat. Karena waktu lahir Hasan Basri nu imam salat itu Sayyidina Umar. Sayyidina Hasan Basri usia 2 tahun, Sayyidina Umar wafat. Gitu. Terus Sayyidina Utsman jantan khalifah. Jadi nu imam salat di Masjid Madinah itu Sayyidina Utsman. Sampai Sayyidina Hasan Basri berusia 14 tahun. Awas sing uninga ieu Imam Hataman. Tuh. Sing uninga. Jadi mantena ngiring ke Sayyidina Utsman 12 tahun. Kan Sayyidina Ali berjamaah di dinya di Masjid Madinah. Itu sasarengan. Tidak mungkin Sayyidina Ali itu ke masjid. Tuh. Namun qala Ibnu Dahiyah ta ieu. Ngadawi Imam Ibnu Dahiyah ta ieu. Bahkan dina sapalima wa Ibnu Shalih jeung Imam Ibnu Shalah hadisun batilun saurna teh. Yang mengatakan bahwa Sayyidina Hasan Basri lampi ilmu ti Sayyidina Ali itu hadis yang batil, hadis yang bohong. Maudu. Walam yasma margi saur Imam Dahyah Imam Hasan Basri teu kantos nguping aosan teu nampi wurukan Al Hasanu Imam Hasan Basri min aliyin ti Sayyidina Ali harpan sanajan ngan saaksara gitu bil ijma'i itu cenah geus ijma ahli hadis gitu. Jadi aya imam nyata Imam Dahyah jeung Imam Ibnu Shalah gitu nyawurkeun yen Imam Hasan Basri henteu nampi ajaran ti Sayyidina Ali. Ya. Upami Imam Hasan Basri teu nampi ajaran ti Sayyidina Ali nya ti saha mantena nampina. Berarti silsilah putus henteu dugi ka Rasul. Ya jadi ini masalah besar kali Imam Hataman kali sing uninga. Sabar-barang Imam Hataman nu sumpingan. Ji. Sabar jalmi ajengan. Ieu ajenganana terus nu sanesna ya iseng terang awas mung eta mah nu kahanapna mah teu acan Imam Hataman nya atos nya kade tah ieu jadi kesimpulan upami ieu dawuhan Imam Dahyah sareng Imam Ibnu Shalah yen Sayyidina Hasan Basri henteu nampi ilmu ti Sayyidina Ali berarti silsilah urang putus gitu henteu dugi ka Rasul itu kan berbahaya
Berdasarkan hadis nu tadi. Itu. Inna hadal ilma dinun panduru aman takuduna. Jadi ilmu itu ilmu agama. Harus tahu kamu dari siapa ambil ilmu ini. Ulah menang mulung ti solokan. Ulah menang mulung ti jarian kan ya. Ini bingah pisan di ajengan-ajengan sararumping ya. Tuh hatur nuhun. Cepeng ya kade. Tuh. Margi penten kayak kusim goreng dibahas. Tuh. Tapi aya oge anu ngabela jenengan Imam Qodhi Taqiyuddin. Qad tadawalaha as-salafu. Itu. Parantos ngamaskurkeun kana amalan ijajah. Dikir bari nganggo kain ya, nganggo selendang nu disebut hirqah teh ya. As-salafu ulama-ulama salaf. Jadi nu ngamalkeun kitu teh sanes kakara ayeuna. Tapi terus turun tumurun di ka urang tos 40 turunan. Walam yasbut piha naklun ala syarti sohihi. Henteu tetep keterangan pihak dina nganggo ijazah ilmu nganggo selendang henteu aya hadis anu ngaladosan karena syarat soheh. Tapi mantena ngabelaan walakin yaktafi fiha at-tabaruk. Tapi cukup ke urang upami laras ieu teu aya hadisna at-tabaruku bi asaris salafis solihin. Tabaruk nuturkeun tapak racak ulama-ulama salaf anu saroleh. Gitu sesuai dengan ayat wattabi' sabila man anaba ilayya summa ilayya marji'ukum. Tuturkeun ku anjeun tapak racak ulama-ulama anu geus tiasa manahna kumareb ka Allah. Engke maneh ge bakal nuturkeun ka eta ulama kumareb ka Allah. Namun urang teu keulah alit manah itu di dieu aya deui dawuhan Imam Syihabuddin As-Suhrawardi memang mantena kalebet reng-rengan silsilah ilmu Naqsabandiyah anu Sayyidina Abu Bakar teh. Lahu yen ieu amalan ngaijajahkeun nganggo selendang aslun fi sunnati eta aya hadisna kitu lisuranya mah itu wahwa hadisna annahu sallallahu albasa umma Khalidin ta ieu waktos hiji istri jenengan Umma Khalid hoyong diwurukan ku Kangjeng Rasul amalan maka Kanjeng Rasul nganggokeun humai sota saudaa. Ieu. Nganggokeun gamis alit anu warnana hideung. Tuh, berarti nganggokeun selendang waktos ngawuruk itu aya hadisna. Ieu dawuhan Imam Syihabuddin As-Suhrawardi. Tapi anu langkung gencar tuh ngabela kana yen Imam Hasan Basri kantos nampi ilmu di Sayyidina Ali kalayan nampi khirqah di Sayyidina Ali nyata di antawisna Imam Jalaluddin As-Suyuti gitu salajengna Imam Ibnu Hajar Al-Haytami terus Imam Abdul Wahhab Asy'arani mantena sesepan ngabelaanana. Qala ngadawuh Al-Jalusayuti Imam Jalusayuti wa kadzalika hiya ibaratu Syekhina Al-Hafidz Ibnu Hajar. Ya kitu deui ieu teh sependapat sareng Imam Al-Hafidz Ibnu Hajar Al-Haytami. Anu kusim goreng disebutkan mantena termasuk kegeden ya, ulama besar dalam mazhab Syafi'i di ilmu fikih. Itu segala rupi
anu dugi ka urang itu selama piuruk ti Imam Ibnu Hajar Al-Haytami kade awas. Anu dina kitab Bughatul Mustasyidin nganggo rumus Ba'jim. Ba'jim itu Imam Ibnu Hajar Al-Haytami kade awas. Upami mimro itu Imam Romli. Tapi para ulama cenderung upami berbeda pendapat antara Imam Ibnu Hajar jeung Imam Romli, pasti ulama anu palih dieu bakal ngiring siseueurna ka Imam Ibnu Hajar. Itu sanos aya anu ka Imam Romli. Mari aya sababaraha masalah anu teu sami antara Ibnu Hajar jeung Imam Romli. Upamina Imam Ibnu Hajar dina batal salat teh itu ketat. Lain biasa sauran ngabatalkeun salat teh, batuk ngabatalkeun salat, tehem ngabatalkeun salat, ingsreuk-ingsreukan ngabatalkeun salat, niup ngabatalkeun salat. Bersin lamun bijil sorak sejen di luar bersin ngabatalkeun salat. Heuai itu ngabatalkeun salat. Itu semua kitab fikih rata-rata ngiring ngabatalkeun sakumaha Imam Ibnu Hajar. Imam Romli mah mantena ari kabareg masalah teh naon, Imam Romli itu. Itu diikutin ku kitab Qalibi wa Umairah. Qalibi Umairah henteu ngabatalkeun. Ku niup, ku napas, ku dehem gitu. Kayak gitunya. Jadi ieu Imam Ibnu Hajar teh seorang ulama besar lah di bidang ilmu fikih madzhab Syafi'i. Tapi kade sakumaha tos terangkeun ti payun Ibnu Hajar aya dua, aya Ibnu Hajar Al-Haytami jeung aya Ibnu Hajar Al-Asqalani. Upami Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani mah murni eta mah ahli hadis. Manteuna mah. Manteuna anu nyarah Sarah Bukhari jenengan Fathul Bari kirang langkung 17 jilid. Kalian hadis disarhan ku hadis deui nu sanes. Jadi upami hiji hadis teh kumantenna di double ku puluhan hadis deui ku Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani. Itu langkung sepuh benten 100 tahun. Jadi Ibnu Hajar Al-Asqalani sekitar tahun 800-an Hijriah. Upami Ibnu Hajar Al-Haytami itu sekitar 900 Hijriah benten setahun. Ta Ibnu Hajar Al-Haytami mah nya ahli hadis mantena ngadamel kitab hadis anu jenengan Jawaidul tuh. Itu Al-Jawaid itu sami kirang langkung 17 jilid. Majma'uz Zawaid. Kitab hadisna Majma'uz Zawaid kirang langkung 17 jilid. Duanana di dieu aya alhamdulillah. Kaing Ibnu Hajar Al-Asqalani aya, kaing Ibnu Hajar Al-Haytami aya. Mung mantena mah sajabi ti ahli hadis, ahli fikih deh. Mari benten, ahli hadis mah hafalan. Awas benten. Jadi jalmi anu jadi ahli hadis itu orang yang cerdas menghafal. Sampai sekitar 400.000 hadis lah gitu, itu minimal 300.000 hadis al-hafid itu. Jadi upami disebutkan ahli hadis mah ahli hafalan, katalar hadis. Tuh. Ai ulama fuqaha mah maham saya menggali hadis menjadi hukum. Nah, itu benten kali awas. Jadi ahli hadis jeung ahli fikih benten. Benten. Itu. Sapatos ayeuna aya dua hadis. Ceuk hadis anu hiji man masa dakarhu palyatawaddo ceuk hiji hadis. Sajama anu ngarampa mamas itu kudu wudu, batal wuduna eta lamun ngarampa eta si astahiyam eta. Gitu. Tapi hiji hadis fa inaha bid'un min badalika. Ya Rasul kumaha upami ngarampa larangan. Lahu Rasul sok rampa kumaneh ceuli, cepil rampa batal henteu. Pan cepil oge notod. Gitu pangamung rapak anjeun pangamung gitu pan pangamung ge sami itu nyolodor rampa pangamung batal henteu nya eta oge sami gitu bid'un min badani keneh nah gitu
ngan pedah pendel ai pangamung majeceng salamina beuleuh ai eta mah nya sawaktu-waktu itu jecengna tah ieu ku ulama digali janten pikih hadis nu dua ieu mana nu bade diango kitu nah bade anuman masa dakaruhu pal yatawaddo atapi bade fahya bid'un min badanik itu digali ku ulama fikih mah nya painten Imam Syafi'i ngiring kan hadis man masa dakaruhu pal yatawaddo eta oi Imam Syafi'i ngabatalkeun jalmi anu ngaran palarangan tah itu mah fikih gitu jadi benten Imam Ibnu Hajar Al Asqalani mantan nama ahli hadis gitu sanos aya ijtihad namun teu seueur kayak Imam Ibnu Hajar Al Asqalani di antawisna bilangan jumaah gitu Imam Ibnu Hajar Al Asqalani henteu ngadahkeun 40 tuh nu penting masing seueur we sabaraha we gitu Ibnu Hajar Al Asqalani tapi Imam Ibnu Hajar Al Haytami mah ngiring ka Imam Syafi'i ngedahkeun sampai 40 upami kirang ti 40 itu terjadi jumaah nah eta mah ayeuna 40 ahli jumaah sah teh henteu pikih eta mah sanajan nyalakna tina hadis lamun digali gitu dibahas diperbandingkan dengan hadis-hadis yang lain gitu tah itu tah Ibnu Hajar Al Haytami mah nya ahli hadis nya ahli fikih tuh nah, termasuk ngahadirkeun anu nikah istri ditikahkeun itu Imam Romli ngawajibkeun awewe kudu nyogrog kudu katingali ku saksi wajib hukumna awas ayeuna aya ajengan nu nyarek gara pisirieun kan itu bodor ngan teu bantun urang nyebatkeun odob mah bodor we lah itu ngan sanya nu pasna mah eta teh ajengan kitu teh odob teh oholob gitu leuwih apik ti Kanjeng Rasul itu padahal Kanjeng Rasul teu teu nanaon awewe nikah hadir Rasul mah teu nanaon itu tah Imam Ibnu Hajar mah nyebatkeun kenging jadi lain ulah kada jadi nu wajib jeung mubah Imam Romli ngawajibkeun hadirna panganten istri dina waktu diakadan bahkan beungeutna kudu katingali bahkan lamun awewe ngaos cadar ya kudu diporosotkeun cadarna kudu katingal ku saksi teh bener ieu nyi anu nu ditikahkeun teh kade bilih sanes kan ai hukum mah kedah berlaku umum kumaha lamun aya wali anu culas sok eta wali kawan putra istri dua ari pameget narosanana karaina wali teu ridho da hayang lanceukna heula heuge dina waktu akad dihilian kan mungkin bae gitu padahal anu bade ditikah ku kiihan teh nyiru kami jadi nikahkeun nyiru kami ka kiihan gitu ayeuna panginten anu disogorokeun nyi Muslim kan mungkin nu mawi ayeuna kudu ditinggal ku saksi bener ieu nyiru kami teh sanes nu bade kawin ka kiihan teh tah ieu nya jadi sakali deui Imam Ibnu Hajar Al Haytami sependapat sareng Imam Jalaluddin As-Suyuti lalu diikuti oleh Imam Abdul Wahab Asy'arani yang saknya nama Sayyidina Hasan Basri itu pernah sasarengan sareng Sayyidina Ali. Ah iya. Bener, manu tadi teh. Itu Sayyidina Hasan Basri lahir tahun 20 Hijrah. 10 tahun sabada Kangjeng Rasul ngantunkeun. Berarti dina zaman Sayyidina Umar. Pi 2 tahuneun deui ka Sayyidina Umar ngantunkeun. Pupus. Gitu. Jadi berarti mantana jeung Sayyidina Umar teu kantos tepang lah
Da orok teh mung yusa 2 tahun. Begitu Sayyidina Umar pupus digentos ku Utsman tah Sayyidina Hasan Basri ngawitan dewasa. Upami mantena lah dewasa ngawitan ka masjid yuswa 6 tahun wae. Dugi ka yuswa 14 tahun. Jadi sasarengan Sayyidina Hasan Basri sareng Sayyidina Utsman teh kirang langkung 8 tahun. Gitu. Tapan dia salami 8 tahun, tetap kan saya Ali teh aya di masjid. Ngan teu jadi imam mungkul. Mantena janten makmum. Ngan panten sekaligus janten penasehat Sayyidina Utsman, penasehat khalifah. Piraku da eta salami sasarengan. 8 tahun di masjid da ieu. Piraku Sayyidina Hasan Basri teu nyoloyong ka Sayyidina Ali. Ngaos piraku 8 tahun teu ngaos gerapek. Matak saur Sayyidina Jalaluddin Sayuti sareng Ibnu Hajar Al-Haytami dikiatan ku Syekh Abdul Wahid Asy'arani yen pasti itu Imam Hasan Basri kantos nampi ilmu teh Sayyidina Ali. Iya. Jadi ka urang sah eta mah. Urang kedah terang ieu kana ilmu ieu. Sanes masalah kaheureuyan ka dia awas. Gitu. Nampi ilmu Sayyidina Ali. Bahkan painten sapupusan Sayyidina Ali diteraskeun ngaosna ka Sayyidina Hasan. Putra Sayyidina Ali deui wae. Tuh. Jadi mantena ngaguruna ka Sayyidina Ali gitu. Sareng ka putra Sayyidina Ali, putu Rasulullah Sayyidina Hasan. Termasuk ilmu hirjun. Tuh, ilmu hirjun nampilna ti Sayyidina Hasan. Jadi Hasan ngaguru ka Hasan, gitu mung Hasan Basri ka Hasan putra Sayyidina Ali. Da ieu nya, sing aruni ngaieuleun masalah Ali teh teh. Kade. Itu masalah penting pisan. Baru tadi innal isnad minad-din. Pada itu adalah hadis Muslim. Gitu. Malihan perkawis sahih hadis antas Imam Bukhari jeung Imam Muslim. Benten awas. Sing uninga urang nyebatkeun ieu hadis sahih. Imam Bukhari mah hiji kedah adil si pemberita hadis itu. Adil di teh kade takwa, kade adil di teh. Ulah megawe dosa gede adil teh. Tuh. Leuwih ka Imam Bukhari bade ngaguru ka hiji ahli hadis. Ternyata eta ulama nuju nagiring doma. Si anu bade diguruan teh. Ngan kumaha doma na merod eta si ulama teh nyanak lamak hejo, kain hejo. Tuh diasong-asong ka doma nepi ka doma teh nuturkeun mari yang kana daun. Hejo teh ya. Imam Bukhari teu cios ngaguruna. Ieu jalmi geus nipu doma. Geus ngabobodo doma. Itu jadi eta si anu bade diguruan henteu adil, henteu takwa ka Allah. Itu. Nu kadua itu Imam Bukhari bade ngaguru deui ka hiji jalmi nu sanes. Ternyata itu bade angkat ka masjid. Tuturkeun ke Imam Bukhari. Ai pek eta si nu bade diguruan teh ngaludah. Ngaludahna ka kiblat. Coba. Ngaludahna ka kiblat. Padahal anu dina hadis mah nu teu keng ka kiblat teh pan kahampangan, kabeuratan, imang ngaludah, kecerot ka hareup. Teu cios Imam Bukhari mulih deui. Jalmi anu teu takdim ka Baitullah sanes guruaneun. Tah jadi nu ngadugikeun hadis teh nu ngaburuk hadis teh kudu jalmi adil, adil di diatosna takwa. Takwa pisan da gitu. Takwa pisan. Nu kadua kedah dobit. Nah iya. Nyata kedah cerdas. Mata lamun halis ngalewat ka urang ya pasti jadi doib. Hiji kalakuan teu baleg, kadua belet. Jadi jalmi anu ngapalkeun hadis napa baliut. Engke di mana ngawalangkeun hadis, hadisna jadi doib awas.
pohoan, salah baris, salah baca, tambah saeutik, kurang saeutik. Jadi lamun orang jadi sanad hadis bakal jadi doi urang mah. Mari belet teh jaba kalakuan teh saya. Nu katilu tah ieu perbedaan Bukhari eta menuduh sama sami Bukhari sareng Muslim. Nya sareng sadayana malihan. Imam-imam sanes sependapat Abu Dawud, Tirmidzi, Ibnu Majah, Nasai. Aya tamihna. Imam Bukhari mah kudu yakin tepang tah ieu. Nah, sapertos ena palawargi jeung simkuring itu tepang gitu. Tak kudu kitu. Tapi upami henteu tepang Imam Bukhari mah dianggap teu sahih. Gitu. Imam Muslim mah asal sajaman we. Tuh kan we henteu diberitakeun tepang ge. Margi dawuhan Imam Muslim kan zaman harita nuju jalmi-jalmi nuju kacida cintana kana hadis. Baligu ani walau ayah. Dugikeun ku alanjeun ilmu nu katapitiku kami sanajan apal ngan ukur saayat upami Quran apal ngan ukur satu matan upami hadis ku kituna pasti anu geus nampi hadis bakal ngabeja-beja pasti yen simkuring nampi hadis kieu pandi urang we ayeuna mah urang ayeuna teu tepang jeung jalmina. Tapi biasanya kan karena piwurukna masuk dugi ka urang teh. Dugi. Tuh. Ajengan anu ngaos di anu bahasana kieu padahal urang mah teu hadir. Kitu urang mah teu ngahadiran eta pangaosan. Gitu. Ajengan anu ngaos di kampung anu. Gujrul ajengna kan bahasan ajengan kieu. Nawi saur Imam Muslim asal sajaman we. Gitu. Anu nampi jeung anu nyangakeun hadis. Itu sahih. Tah Imam Hasan Basri sareng Sayyidina Ali mah Imam Bukhari margi lain kan ukur sajaman tapi kan tepang. Sasarengan di Masjid Madinah 8 tahun. Gitu. Ya numawi panginten ieu saur Imam Jalaluddin Asyuti sareng Imam Ibnu Hajar Al-Haytami nampina ilmu Sayyidina Hasan Basri ti Sayyidina Ali itu hadis sahih. Tah ieu. Dupinu tadi Imam Ibnu Shalah sareng Imam Dahyah nyebutkeun sanes hadis sahih eta mah teu aya dina Bukhari, teu aya dina Muslim, teu aya dina Abu Dawud, teu aya dina Ibnu Majah, teu aya dina Tirmidzi, teu aya dina An-Nasai. Teu aya nyebatkeun yen Imam Hasan Basri nampi ti Sayyidina Ali memang teu aya tulisan mah teu aya tapi ditaliti ternyata sasarengan da ieu sanajan teu aya dina kitab hadis tapi kenyataan sejarah membuktikan yen Sayyidina Hasan Basri sasarengan jeung Sayyidina Ali di masjid salami 8 tahun piraku sasarengan 8 tahun teu nyuhunkeun ilmu tah ieu. Itu padahal Sayyidina Ali sanos harita teu acan janten khalifah. Harita teu acan ngimaman salat, tapi Sayyidina Ali tos janten penasihat khalifah. Di zaman Sayyidina Umar keneh. Lamun masalah nu sulit Sayyidina Umar pasti panggil Sayyidina Ali. Kitu margi Sayyidina Ali ilmuna tinggi gitu. Aya istri bogoh ka Haji Pameget gitu. Ternyata amon sorangan GR. Istrina bogoh pisan, lalakina cuaeun. Ah kitu. Dendam si istri. Ya itu tuluy we mecahkeun nog atah. Diulas dales kana cangcut. Sangakeun we ayeuna ka Sayyidina Umar Khalifah Juragan. Abdi diperkosa ku si anu gitu. Sabarus itu dihukum. Mana faktana ieu? Lancingan dalam abdi. Tuh, parios teh laras we jegang diangsan laras bu hanyir. Bau cai mani. Tapi Sayyidina Umar henteu waka nangtoskeun ngajahtukeun hukum. Sauran Sayyidina Ali pan kitu.
Sumping Sayyidina Ali. Aya naon juragan? Iya aya anu ngadu. Diperkosa cenah ku lalaki eta ieu faktana dina cangcutna aya cimanian. Tinggal Sayyidina Ali diamungan Sayyidina Ali. Sur mantena nyuhunkeun cai ngagolak. Saur Sayyidina Ali. Itu song disangakeun cai ngagolak. Ansurupkeun cangcut teh kana cai ngagolak. Apa nog? Da asak. Kana cimani mah moal asak. Itu jadi asak. Jadi bisa jadi murang. Dauhan Sayyidina Ali Sayyidina Umar justru ieu cenah anu kedah dihukum. Qadzab nuding zina. Teungeul 80 kali. Jadi sawewe nu diteungeul. Tah jadi Sayyidina Ali itu memang sahabat yang sangat cerdas, sangat pintar. Itu. Sehingga khalifah oge pasti nyaluh ilmuna ka Sayyidina Ali. Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman. Komo painten Sayyidina Hasan Basri. Mantena tabiin. Sareng murang kali keneh. Nama Yusa bebelasan tahun. Pasti mantena ngaos ka Sayyidina Ali. Tah ieu. Mung painten aya pengakuan ti mantena. Ti saha atuh ieu teh ilmu teh saur muridna ka Sayyidina Hasan Basri. Mung salila sautak saeutik dawuh Rasul, sautak saeutik dawuh Rasul. Apan pangarsa teh henteu tepang jeung Rasul. Kitu. Da waktu pangarsa lahir kan Rasul tos ngantunkeun tos wafat. Tapi sautak saeutik pangarsa jebatna dawuh Rasul. Ieu sing arti maneh, pan kitu dawuhan Hasan. Ieu teh suasana politik anu sakieu gawatna. Kitu pertentangan antara Sayyidina Muawiyah jeung Sayyidina Ali teh anu sakitu panas pisan. Jalmi-jalmi anu kakuping mihak ka Sayyidina Ali pasti ya pokona mah nya di ieu lah susah nyebatkeunana lah. Pasti ditindak gitu dengan tindakan yang keras. Matak simkuring teu wantun nyebatkeun ieu ti Sayyidina Ali. Simkuring nyaon keurana ti Kangjeng Rasul. Tapi sadayana anu simkuring nyebutkeun ti Kangjeng Rasul itu teh nampi teh ti Sayyidina Ali. Ngan simkuring teu wasa ngadugikeunana. Bagi ini berbahaya karena keamanan jiwa simkuring. Kitu. Tapi ku ulama hadis punten-punten Sayyidina Hasan Basri dicap mudalis. Nyata jalmi anu kirang jujur henteu ngabejakeun ti saha ilmu tah eta. Henteu nyebatkeun an aliyin tah henteu kitu. Walaupun sebenarnya aya sababar hadis anu Sayyidina Hasan Basri wantun nyebatkeun sapertos mana rupi al-qalamu an salasin tah eta. Henteu dicatet amal nu 3 rupi nyata jalmi anu alit keneh, jalmi anu teu hideung alias gelo, sareng jalmi anu monok. Tah eta. Anu saur sapalih anu dipaksa. Aur sapalih anu hilap, anu kasalahan. Itu ti Sayyidina Ali ka Sayyidina Hasan Basri. Eta mah wantuneun anya nyebatkeun simkuring napi hadis ti Sayyidina Ali. Sayyidina Ali napi ti Rasul. Tak kitunya, ieu teh acan beres harus nama panjang. Gitu bahasan ieu anu jadi saksi yen Sayyidina Hasan Basri nampi ilmu ti Sayyidina Ali. Sehingga silsilah anu dugi ka urang alhamdulillah ieu ittisal.